barusan acara matu dengan enteng Pangbogerahmana. Malajaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng katulira carios nyambung judulna Balik ti Nusa Kambangan. Ieu dongeng karangan Kileksa ayeuna para mitra nyucak bagian ka 34. Mangga atuh kasugri kaum dangu Mang Jaya ngaturkeun wilujeng adangukeun mugi katampi kalayan kalimahan. Teni buratnya, gitu mulanya. Pak RK nanya bari bangun kurang yakin, panon molohok kamanggana. Terus gitu buratnya habis aja lalatan di kadeku abdi, yang ngebedogna dibantu, manganya ngaku. Gitu na manggana bari ngalaan tali bedog, putrak gitu na dina meja haripun Pak Wadria. Tubuh meni olohok di Pak Wadria, manehna unggut-unggut tantana nangarti. Aina mah yakin kana pangakuan manggana jeung yakin kana maksud manggana nu sabenerna. Kaharti atuh manggana. Teu ku kuring rek dibelaan, tapi lain hartina kuring rek ngabela anu salah. Ieu mah rek ngabelaan hak ajasi manggana. Salah ku manusia biasa nu taya belana jeung kuring. Teu pantes disiksa atawa dipergasa, sok sanajan yakin kasalahanana. Mana komo da manggana geus ngaku kalayan jujur kana kasalahan geus dilakukeun. Tapi ari perkara pagawean manggana mah geus mateni buratina eta mah tanggung jawab manggana sorangan. Anu bakal dipenta tanggung jawabna kudu wajib. Tah kitu we manggana. Ayeuna mah keun ulah salempang sabab diurang aya hukum. Nubaka ngareng sekun ye perkara. Aina kia manggana cicingnya di dia. Ngarek kuring ngarek nempohla ka imah bahwihara hayang nyaho kana kaayaan di ditu. Yang desa wajarna lamun kuring ngalongo ka ditu. Mohon Pak RK abdi percanteng ka Pak RK. Serta abdi mua bade baha kana kapalai Pak RK. Mangga abdi sejangiringan cek manggana kalayan daria. Manehna ngarasa tenang ari geus kitu. Lantaran aya nu bakal nangtayungan moal sieun diboro ku jalma rea. Sabab ari kangaranan nu boga dosa mah sok bae aya ngakalakeunana. Utamana mah ku jalma-jalma nu kurang ngarti kana katartiban. Cenah-cenah ulah salah. Sok hayang buru-buru ngawarah ku panyiksa. Oh, syukur. Rek aya nu madagoan heula di dieu, kuring rek nepungan heula bahwihara. Cek Pak Wadria bari jungnang tu. Terus muru panto kalau terak ngalaan tulak barang berai di kajauhan katempo. Aya cahaya obor bekilila beki deket barang berai. Tetelah aya dua jalma nu ngadeketan ka imah Pak Wadria.
Paling wadi jeng baturna si ganung haja nyusulan pawadria lantaran datangna telat. Punten bae kalah. Kumaha diandos ku sadayana dibunjuh bihara. Aya hiji kajantenan mata kaget, Pak. Tampung jelasna mah mangga engal-engalan ka ditu ka bumi bahunyara. Cek bahwi bahwa cek wadi. Bari nolong ka pawadria nu harita keur nangtung dina golodong. Ari oborna diacung-acungkeun ka luhur. Jut pawadria turun kana taneuh pok najawa. Geus aya saha di ditu jang wadi? Syukur Pak, malih Pak RT ge katut para pangurus sanesna. Parnus kumpul kitu deui rona nu giliran bagi ieu mah. Sudahnya karumpul ditambih ku kadang warga Lembur Moyan. Hampir tumplek sarumping ke bumi Nabah Wihara. Itu acan cumping dia kandung bapak weh sungun. Bawa-bawa wadi bari nitu. Pak RK umut-umutan tanana ngarti. Dua tu orang init aina kaditu. Memang diserik init ya bapak dia pugu. Bawa dria ngawalondei kitu na teh bari ngalengkah bangun rusuk. Rek ngajug-jug ka imah Bah Wihara. Terus dituturkan ku wadi jeng hijidei pada pawadria dikawal keduaan. Bari marawa obor atuh tepoek teuing jalana. Sora jangkrik jeng caricang ka sumireang ka ayan puting harita sahareng hing naker. Sora jalma tetep kadenge patinggarero. Silih parentah jeng baturna tapi can aya dumukna. Lantaran pidinulubuan ku pangurus. Telila antarana pawadria jeng duduaan geus terpi ka imah Bah Wihara. Ininya geus kasampak jelma meninga gimbung di luar ge pohara lobana. Kolot budak awewe lalaki kabeh pada hayang nyaho kana kajadian harita. Barang nempo aya pawadria datang anu ngariung deukeut panto harideung ningrai. Mere jalan ka pangurusna. Atuh teh hese ngaliwat pawadria teh langsung asup ka jero imah. Barang srong tetela di tengah imah geus ngaliud loba jelma. Malah Pak RT hansip jeung para pamuka masyarakat sejen geus karumpul. Kabeh araya didinya ngariung layon buratia di candi ganggu. Di antep wae juga tadi, ngarah kanyahuan heula ku para pangurus sejen. Sadi Bah Wihara diukna teu jauh ti layon pamajikanna. Lah geuning barando sumping Pak RK, nah adalah teuing Pak. Cek Bah Wihara bari ngarewet kana kakara datang. Geut pawadria diuk, ampura Bah kuring daya halangan heula ieu teh. Lain teh hayang buru-buru nepungan, tapi aya hiji anu kudu dijalankeun ti heula. Tapi ulah salembang sabab sarua pikeun kapentingan Abah. Lainna kuring rek nanya, kumaha ieu teh mimitina? Naon sababna bet aya kajadian kieu? Jeung disahan geus nyieun kaributan teh. Pawadria langsung ngajukeun rupa-rupa pertanyaan ka Bah Wihara. Sigana nu panasaran hayang ngakurkeun katerangan ti Manggana. Jeung katerangan ti Bah Wihara. Ari jalma-jalma nu ngariung di dinya kabeh ge jempe teu aya nu gandeng. Sarerea masang ceuli da hayang ngadenge kana katerangan ti Bah Wihara. Da tadi mah can aya nu nyahoeun ngan ukur ngariung teu pugu. Bari silih tanya jeung baturna. Heulah. Nu mawi Pak RK, Abah teh mun asa diheulang ieu. Kajadian estu ngadadak pisan nepi ka Kasima Abah teh. Teu bisa-bisa naon-naon jiga nu kadenung we. Bari kajadian mah kieu geura. Cek Bah Wihara bari barabat nyaritakeun nu tadi kajadian. Ngan bae para mitra ari perkara kalakuan Burati Ahmad ku Bah Wihara teu diterangkeun. Sabab didinya loba jelema manehna ngarasa era jeung wirang. Lamun nyaritakeun kaayaan Burati Ah nu geus nyieun kalakuan kasar ka pamajikan Manggana. Nu diterangkeun teh ngan ti mimiti kadatangan ku Manggana bae, tug nepi ka danget harita. Atuh puguh jalma-jalma nu ngadengikeun langsung boga sangkaan goreng ka Manggana. Sarta ampir kabeh nyalahkeun ka Manggana. Ngan untung pawadria mah samemeh ngadenge caritaan Bah Wihara teh. Geus kadatangan heula ku boga dosana. Jadi teu matak ruas teuing sajabati kitu. Di antara jalma-jalma loba aya Inan, anu kungsi ngadenge lalakon Manggana, kana perkara hutangna ka Bah Wihara. Manehna geus bisa neguh kana naon-naon nu kajadian, sarta bisa ngerem kana amarah balarea. Lantaran harita teh jalma loba ngadak-ngadak goyang siga nu hayang guranewa ka Manggana, nya didinya pisan Inan ngajukeun usulna ka Batur. Ceng, Batur, sing sabar euy ulah guru kusuh yeuh. Ulah geus sarupakeun ieu perkara lain kajadian leutik ieu. Kacida gedena, mun batak ulah gagabah euy cari cingkeul ieu. Daguan parentah Pak RK. Cek Inan bari pepetah. Atuh lumayan aya gunana. Jelema rada tenang deui. Tapi teu burung aya nu kukultus siga geus teu sabar.
Hayang geura newak mangganda nu dianggap jelema jahat. Ngan untung keur kitu teh Pak RK nyarita ka saroya. Para saderek sadaya, tenang heula, sing tenang. Sing tenang, sing tenang, sing tenang. Ulah goyang kieu perkara kajadian geus lumangsung kuring nu tanggung jawab. Kabeh ge kawajiban kuring pikeun mereskeunana. Tah kulantaran kitu, coba jerempe heula ulah ganeng. Kuring rek badami heula ka tutbah wihara jeung para pangurus sejena. Atuh jek jelema-jelema nu tadi geus saheng teh jempe. Terus ting polohok deui di tengah imah. Anu aya di luar masang ceuli hayang ngadenge caritaan bah wihara jeung pawadria. Nusa terusna. Nangtung deukeut lawang alaga siga alagag eulegeug bakat ku hayang sidik kanu aya di jero imah. Bah wihara kuring can ngarasa yakin ieu teh. Lantaran bieu kaganggu ku sora jelema nu saheng. Sigana mah geus kapangaruhan ku caritaan abah. Maranehanana geus harayang milu newa nu jahat. Tah pikeun kuring mah lain kitu. Kuring hayang yakin heula naha nu mateni kaburati teh bener-bener manggana atawa lain. Coba jelaskeun deui ngarah ka harti pisan. Ku kuring jeung ku sararea cek pawadria bari nitip ka bah wihara. Ari jalma-jalma nu aya di dinya jep jerempe sararea harayang ngadenge deui katerangan ti bah wihara. Ih, leres Pak RK. Nu mateni kabun bojo teh sigana. Lantaran kieu samemeh sigana ngayunkeun bedogna kana dada bun bojo. Manehna teh ngomong heula rada lila sarta aduh hareupan jeung abah. Dah dina kaayaan kitu abah bisa sidik kalayan yakin. Yen nu aya di hareupeun abah teh sigana lantaran beungeutan polos. Cuma kita legos atawa kahalang cicinya. Tah kitu katerangan jeung abah teh. Jawab bah wihara bari pepetah. Manehna usaha satekah polah pikeun ngayakinkeun ka pawadria jeung ka sararea. Yen anu mateni burati teh bener-bener manggana. Atuh geus kitu mah kakara pawadria ngarasa yakin. Sabab akur jeung pangakuan manggana. Nuhun atuh ari kitu mah bah jadi ayeuna mah nu mateni ka burati teh geus puguh jelemana. Mun kitu mah babari newakna sabab manggana masih keneh kurang batur. Batur urang, tapi dina hal ieu kuring moa ponteng kanu koneng, moa cuut kanu hideung. Kuring salaku pangurus nu kapapancenan ngajaga keamanan jeung katartiban dina sagala bidang. Tah kulantaran kitu, kuring menta ka sararea. Sangkan ieu kajadian teh ulah nepikeun ka matakna maan ribu. Ieu perkara urang bereskeun kalayan adil. Sabab bah wihara rakyat kuring atuh manggana ge rakyat kuring. Jadi nu hade jeung nu goreng oge rakyat kuring pikeun nguruskeunana kudu bener-bener adil. Atuh sajabat ti kitu manggana teh lain jelema jahat. Manehna bisa ngalakukeun kitu teh tangtu aya sabab nu sababna. Ceuk paribasana teh moal aya hasil nu eubeus seumeuna. Moal nyeureud mun teu diheureuyan. Tah kulantaran kitu kuring amanat ka sararea. Omat ulah rek ngalajur nafsu numar amara. Ulah langsung ambek kamanggana sok sanajan geus bukti ngalakukeun kajahatan. Taina sararea kudu sintenang. Sangkan teu namahan kaributan. Ulah goyang jiga tadi ieu kajadian kuring nu tanggung jawab. Kumaha kaharti ku sararea? Ceuk pawadria bari neuteup kanu araya di dinya. Atuh bareng sareng jawab bari bareng nyebutkeun ka harti cenah saur maneh. Nyamuhun ari ka harti mah tapi kumaha pikeun bah wihara? Abah ge ngarti mangga sejang iringan kana pangersa Pak RK. Mun sigana tetep kudu ditewak pikeun nerima hukuman atuh. Jawab bah wihara. Bari nahan amarah dahar teh mah tadi ge geus teu sabar. Hayang geura newak manggana ngan bae teu wani ari kudu mawa karep sorangan. Bah wihara inget keneh kana purwa daksina manehna teh kudu nurut ka pangurus. Tina tang tua tumangga narek ditewa. Sabab kudu ngayakin bari tuna. Ngeunaan pagawean nu geus nyilakakeun ka batur. Komo da ieu mah geus mawa korban jiwa. Tapi perkara hukumana mah teu bisa ditangtukeun di dieu. Da urang mah lain bagianana. Pikeun nangtukeun hukuman mah aya deui nu wajibna.
Tak ayina kieu. Pak RT kudu marentah salah seorang rona atau wanuluan. Ikeun nyusulan palurah kalemurna, malah sakalian bae jeung pak polisi bejaan. Engke, lamun para pangurus desa geus kumpul, ieu babadamian urang teruskeun, ngantang tu urang pasrahkeun ka palurah. Urang mah hari nunggu parentah we. Cik Pawadria bari ngarewet ka Pak RT anu harita diuk teu jauh jeung Pawadria. Kumaha, Pak? Tadi mah siap kamu ngajalin tugas? Jawab Pak RT bari nangtung. Harita keneh marentah karona diutus supaya ngabejaan palurah muka beneran bumina misah lembur. Thank you.
Geus kitu mah beral nu duaan teh Mian ikeun ngajalankeun tugasna. Ari pawadria jeung Pak RT katutbah wihara harita teh neruskeun babada Mian. Malah sakumaha nu hadir ge can wakamarulang. Kabeh siap pikeun nunggu parentah keu lilapok bawihara usul. Pak RK, kamu ngusian waktu bari ngantosan cumping na palura. Kumaha pami urang yang ada sigana? Kerahkeun sakabeh rakyat pikeun mudak sigana. Yang tu manehna bakal kabur lah. Bawa ni yang cicing diim, aduk itu maksud abdi teh. Sabar, basah. Ieu pasrahkeun ka kuring sagemblengna. Kuring ilu tanggung jawab. Manggana moal hese newakna. Kuring yakin manggana lain jalma jahat nu hayang ngabinasa ka batur. Tapi manehna kituna teh tina awahing ku kapaksa. Atawa memang geus teu kuat nahan perasaanana nu akhirna kalap sarta kalepasan teuing. Jadi maksud manggana mateni burati ahte lain da dasarna ku niat jahat. Musa kumaha kabiasaan para garong atawa bangsa. Tapi kajurung ku kanyeri atawa kapurih ati. Tah kulantaran kitu kuring yakin. Manggana moal kabur kana jauh sarta teu kudu diudag ku sararea. Sabab lamun sararea diparentah pikeun mudag manggana, kaayaan di lembur urang bakal wiharenghe, bakal namahan kaributan. Tah kulantaran kitu aya mah cicing we. Daguan heula sumpingna palura. Abah masih tenang ieu geus aya dina tanggung jawab kuring. Jawab pawadria tegas naker. Sarerea urut-urutan tanah ngarti, malah bahwihara ge meninggal hulang. Najang pikiranana teu sugema kapaksa jempe, teu wani nyarita deui. Kaayaan peuting harita beuki ti isbae, angin peuting meni nyecep. Tapi jalma-jalma teu aya nu incah bari lahan caricing we di imah bahwihara. Mun teu kabagian di jero ngariung dina golodong, jeung diburuan bari ngarobrol lalaunan. Kaayaan sewang-sewangan kumaha gunukanan. Ari pawadria di jero jeung Pak RT katut nu sejen. Ditepas anu ditepas deui, digolodog jeung anu digolodog deui. Atuh meni saheng harita kabeh pada-pada ngabudalkeun eusi hatena. Nyolongkeun pamadeganana ka batur, nu pinter nyarita meni nyorocos ari nu teu bisa nyarita ukur umut-umutan. Bari ngalamina, pamadeganana ayeuna mah rupa-rupa aya nu mihak ka manggana, aya nu mihak ka bahwihara, aya nu muji ka pawadria jeung rerea deui. Malah aya nu cicing bae siga nu teu milu mikiran. Siga naon mangsa bodo tapi tetap cicing didinya hayang nyaho kana kajadian saterusna. Heuleut sawatara waktu ti kajauhan katempo aya alitan obor. Horeng romongan palurah geus cunduk. Malah teu lila srog kahareupeun imah bahwihara. Jep anu kakeur ngarobrol jempe nu diuk dijajalaneun parina. Ngahaja mere jalan ka romongan palurah. Kalayan ti loba carita kalacat palurah ulah ka imah dibagiakeun ku sarerea. Jeung wengi Pak mangalingi cek pawadria bari mangga ge palurah jeung pangiringna dariuk meni ngaling. Atur nuhun Pak RK. Kumaha ieu teh acara leuwas teuing? Palurah Malik Naros. Sok camelong kana layon burati ah nu harita keur dirurug ku samping kebat. Anu mawi Pak aya karaman di dieu teh dupi lalakona mah kieu geura Pak. Urang bujeng enggana we. Derek-dek pawadria nyaritakeun naon-naon nu kajadian. Dimasar kana katerangan tibah wihara tea, palurah meni umut-umutan ngabandungan kalayan daria. Sakur nu aya dinya jarempe kabeh teu aya nu wani ngarewong. Tah kitu kajantenana teh Pa hatur uninga we. Pawadria mungkas kateranganna geus kitu mah jep jempe. Nunggu jawaban ti palurah. Nu harita keur umut-umutan bari ngahuleng siga nu mikir. Arti Pak RK tapi kumaha atuh anu margasana itu kawana ayeuna nu ngaran manggana teh nagis di teangan atawa acan. Nah atuh diantep wae sakuduna mah gancang-gancang ditewa. Lamun lompat kudu buru-buru diudag mun nyumput kudu buru-buru di teangan. Saur palurah bangun haneuh. Samemeh pawadria ngajawab bahwihara ngarewo. Laras palurah mali abdi geus barados usul tadi teh supados sigana engal diudag. Mun diwagal ku Pak RK asuh. Bahwihara sieun hayang ngagubrageun ngaran pawadria. Uguh pawadria menika kerot nahan amarah. Tapi kabulu ingat kana purwadaksina atuh kapaksa nyabar-nyabar maneh. Malah nu sejen ge milu keuheul ka bahwihara nu nyaritana teh teu make ukuran. Da pon disada we. Dina make dihalangan Pak RK. Apa nu jahat mah kudu buru-buru diudag atuh.
Perkara katewak di hunteu nama. Urusan paneuri atuh nu penting mah urang kudu usaha satekah pola. Ngarah nu jahat bisa katewak. Jeung dilamun buru-buru bertindak, hatina urang teh terus-terusan aya dina siap siaga. Urah ge parajigan kurang sugema. Kapawadria akibat caritaan Bahwihara. Untung Pawadria sabar pok ngawalon dari anaker. Kartos pa abdi ge gaduh emutan kitu. Nanging pamugi bapa ulah gampil ka pangaruhan ku cariosan jalma sanes. Nu tanggal baler kana ieu kajantanan abdi, nu tantos nage abdi sanggem mayunan sagarupi resikona. Tah ku jalaran kitu, sing percanten ka abdi. Abdi gaduh rasa tanggung jawab ngan bae abdi gaduh cara nu dianggap ku abdi sae. Dumasar kana kanyataan sarta saparantos diitung untung rugi. Tah ku jalaran kitu hal ieu dina tanggal baler abdi. Bahwihara ge kedah tunduk ka abdi demi kanggo kapentingan sadayana. Margi palurah ge langkung nguninga, hiji pangpinan ulah gelengdek topi, ulah cuut kanu hideung, ulah ponteng kanu koneng. Kitu abdi ayeuna teh, Pak. Bahwihara kabeh wiharanya darayat abdi. Kamanggana saminya darayat abdi. Janten kamu ngarengsekeun ieu perkawis. Kada ati-ati. Supados sadayana salam. Kalayan perkara ieu tiasa rengse. Da ieu nu janten lantaranna mah numawi manggana teu enggal diudage. Mugi palurah janten umumna. Manggana teu enggal hapan. Harita teh para mitra, cik palurah. Apunten, cik Pawadria alias Pak RK tegas naker. Manehna rada teu ngeunah disentor kitu. Tetep ngahargaan ka sarerea da memang kitu hak. Oh, kaharti palebah dinya na mah, Pak RK. Tapi naon sababna Pak RK teu buru-buru mudag atawa neangan manggana? Na dihaja sina kabur heula kana jauh. Sanes kitu, Pak. Sanggem abdi oge. Abdi parantos ngetang untung rugina sarta kaputusan abdi teh dumasar kana kanyataan. Kanggo kapentingan sadayana, janten maksad abdi teh sanes masihan kasempetan kanu jahat pikeun kabur. Nanging sawangsuna kanggo ngajaga kasalametan kasadayana. Ari pokona mah abdi tanggal waler kana hal ieu mah. Pawadria beuki tegas nyaritana. Unggung ngahuleng palurah teh sakedapan mangahuleng mikiran caritaan Pawadria. Malah sarerea ge jerempe. Mari lu ngabandungan kana eta kajadian. Mohon Pak RK, kuring percaya ka Pak RK, tapi coba jelaskeun naon nu dimaksud ku Pak RK teh. Naon alesanana nu jelas cing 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 cing. Palurah akhirna mah ngahargaan kana pamadegan Pawadria. Mangga pada tadi ge ku abdi bade enga-enga diterangkeun. Supados tererengse nanging palurah kabujeng ka pangaruhan ku carisan Bahwihara. Sakedah nao palurah langkung bijaksana, ulah waka percanten kana cariosan Bahwihara. Margi ayeuna mah nyariosna teu dumasar kana kaadilan atawa katentreman. Margi manehna mah sakadar mikiran kapentinganana pribadi wungkul. Atuh sajabi ti kitu. Nya cariosan Bahwihara teh dumasar kana nafsu amarah. Lantaran hayang buru-buru newak nu jahat, nu geus mateni istrina, nu matak wajar lamun nyarios kitu. Nah, nu kedah ati-ati teh nya urang pisan. Sedeng abdi ngajalankeun ieu perkara dumasar kana kaamanan jeung katartiban. Sarta pikeun kasalamatan urang sararea. Ari sabab tadi ge parantos disebatkeun Bahwihara rakyat abdi manggana ge rakyat abdi. Nu duanana kedah kenging perlindungan ti abdi salaku RK. Kitu nu janten dasar nama Pak. Mugi palurah kauninga. Pawadria jadi leuwih gelak nyaritana pikeun ngabela pamadegan. Sarerea ge para mitra aya di dinya jerempe jiga nu katenung. Kabeh milu ka pangaruhan ku caritaan Pawadria salaku RK. Palurah meninggal rahuh narik napas. Narik napas panjang caritaan Pawadria peureus karasana. Tapi palurah ngamaklum ka Pawadria. Malah mah muji dina salebeting manahna sarta reueus boga anak buah wanian sarta boga sifat ade.
RK syukur ka harti lamun kitu mah. Tapi kumaha tuh ngeunaan manggana ayeuna? Nah sanggup nebakna eta jalma? Sabab kudu kapanggih pikeun dipenta kateranganna di kantor. Keur nangtukeun pagawean saterusna, sabab hal itu lain perkara leutik. Hay urusan Raja Pati mah diuruskeun nepi ka rengse pisan. Saurup palurah bari neuteup ka Pawadria ditanya ngareng hapula bangun capek. Kanggo newak manggana abdi sanggem malih ayeuna oge aya di rorompok abdi. Margi manehna masrahkeun diri ka abdi samemeh di dieu rame ku jalma-jalma. Jadi bareng sareng ributna sora jalmi, manggana datang ka abdi kitu nu salasna palurah. Oh, jadi kitu. Tapi naha tu teu dibawa ka dieu? Palurah siga nu haneuleun. Pawadria tetep tenang ari jalma-jalma nu hadir madipati rarenyan. Bakat kuru wasta yang nyangka kitu tadi. Tadi ke ku abdi panantos disyapat ke nyuni. Subah jauh senang teh. Di udang, di mana weh pokoknya ku abdi ngayang. Ganjang kabang hita jil mana, sikah sebelah teh. Tenang. Tenang, Pak Wira, tenang. Cik Pak Elura. Cing-cing ayina abdi badai nanyakin teh ke Pak Wadria. Ulah dijawab ku Pak Wira, tenang. Pak Wadria ngejawab deh. Tadi ge ku abdi paratus disebatkeun palurah demi kanggo ngajaga kasalametan sadayana. Sabab upami teu kitu palang siang manggana bakal pada neungeulan numbah karuksak akibatna. Sabab saha nu teu amek atuh. Ku jalma anu geus nyieun kalakuan jahat, tentu sarerea ge bakal hayang neungeulan nu akhirna manggana bakal ruksak. Tah kulantaran kitu, pikeun nyalametkeun dirina tina siksaan jalma loba. Kapaksa manggana dikeram heula di rorompok. Kitu palurah. Cik Pawadria bangun reueus. Manehna bisa nyieun hiji pagawean nu matakna jenghok ka sararea. Akhirna sararea ngarasa leungina hate. Oh, jadi kitu. Alus Pak RK. Syukur atuh ari kitu mah. Memang kudu kitu sabab sakumaha jahatna jalma. Ari disiksa ku sararea mah kalayan teu dipariksa heula. Eta teh main hakim sendiri. Barana salah. Tapi lamun Pak RK boga siasat kitu, alhamdulillah. Eta kajadian teh teu karanapan. Alhasil urang geus nyelametkeun hiji jalma. Sok sanajan eta jalma geus nyieun hiji kajahatan. Syukur Pak RK, eta pagawean kacida dipiarana. Kudu dipiara kacida alusna sangkan tetep dilaksanakeun kalayan sadar. Da kulantaran kitu ayeuna mah geus sawaktuna manggana dibawa ka dieu. Lantaran geus aya kuring, moga-moga balarea bisa nahan amarah. Mua main hakim sendiri, kitu di bahu wihara, mua gagabah nyieun tindakan. Sok bawa ka dieu mangga. Saurup palurah bari marahman. Keheula palurah, saena mah supados langkung aman. Manggana langkung saya canak we ka balai desa sarta kedah dikawal ku pakulisi. Pikeun ngajaga kasalametanana, ari ayeuna mah langkung saya putuskeun heula. Kedah kumaha salajengna utamina mah, nu aya patura patali sareng layon buratina. Tak kitu usul abdi Pak. Tema Pawadria dari anaker tulang palurah ngahulang hula. Mikiran usul Pawadria sanggis dipikir-pikir tetela aya benerna. Bener Pak RK bener. Aina makia yelayon pula Sarabaya sakuma ilaharna. Perkara urusan jeung wajib mah. Kekuring milu tanggung jawab. Atuh saterusna manggana urang bawa ka balai desa. Malah bahwihara ge lamun geus beres mula saralayon kedah ka balai desa. Pikeun mereskeun perkara ieu. Tak itu aina mah Pak RK. Terak aina mah, masrahkeun pikeun salajengna mah. Kuring percaya ka Pak RK. Saurup palurah mungkas eta badam. Sarerea ngarahuh siga nu milu cape. Hatur nuhun tu palurah abdi siap ka ngajalankeunana. Walon Pawadria bari terus paparentah ka Pak RT jeung ngareng-rengananna. Nu saterusna bahwihara mula saralayon sakumaha mistina. Jalma-jalma meni pahibu. Ari Pawadria jeung palurah katut pakulisi. Hari tangan jug-jug heula ka imah Pawadria. Pikeun nyokot manggana nu saterusna dibawa ka balai desa. Manggana teu baha malah manehna bunga. Lantaran teu disiksa ku jalma rea dirina salamet sarta ngababarikeun ka pangurus. Sarerea ge teu aya nu ngarasa ripuh lantaran teu aya kasulitan dina ngajalankeun tugas. Kacaturkeun isukna pajar geus hibar. Malah telila ge geus brai beurang. Kayang di imah bahwihara beuki rame lantaran loba jalma nu ngalayan. Ayeuna leuwih loba jalma lantaran barudak ge milu pahibu. Dah sok aneh ari aya nu maot teh kalah ka jiga nu ato. Sabab bakal meunang duit solawat cenah.
Harita rebun-rebun kene jalma geus aya nu ka astana pikeun ngali kuburan. Nusa terus nalayon buratiah dikurebkeun sakumaha mistina. Bah wihara kacida ngarasa sedihna sabab pamajikanna maot alatan kitu. Tapi teu bisa majar kumaha lantaran kabeh geus kajadian. Teu bisa dibalikan deui akhirna bah wihara tumarima kana naon-naon nu geus karanapan kumanehna. Beurangna bah wihara idit ka balai desa dibarengan ku pawadria. Pikeun ngayakeun papariksaan. Ngeunaan kajadian nu tumiba ka buratiah malah mah manggana ge. Geus teu aya di balai desa nu saterusna disetorkeun ka nu wajib. Sanggeus rengse papariksaan di desa. Teu dicaturkeun kumaha carana manggana dipariksa. Malah mah teu dicaturkeun deui. Teuing kumaha nasibna manggana. Sabab beja nu dibawa ku pawadria mah manggana teh dibawa ku kan wajib. Urang caturkeun biimai we barang di lembur ngamoyan gandenge aya ribut. Biimai kacida ngaranjugna lantaran manehna geus ngarasa melangti teh tadi kene. Kari-kari ayeuna aya nu ribut. Aya naon atuh ieu teh nya batur meuni pahibut kitu. Nanya sakitu caritaan biimai. Udeg. Cek batur ngara ribut aya nu nyarita ka aing. Aya naon atuh nya mah saeuna teh. Saterusna Bi Imai cicing bari ngais anakna nu teu weleh ceuri. Malah akhirna ngajentul di tengah imah nepi ka beurang. Barang ngadenge loba nu ribut Bi Imai ngahaja nyampeurkeun ka imah Inan. Rek nanyakeun naon-naon nu kajadian. Di imah Inan kabeneran aya Inan jeung pamajikanana barang serog kadinya ge Inan meni ngarahuh bangun cape. Bagia Bi Imai, kumaha Mang Bi? Cek Inan bari neuteuk. Nu ditanya can waka ngajawab ge kliuk heula dina golodong. Bari tetep nangis nyisariti sanggeus rada salsepok Bi Imai nyarita. Jang Inan bibi teh keur susah lantaran emangna teh. Teu aya mulang tah kulantaran kitu ngahaja pisan bibi teh ka dieu. Nepungan Jang Inan rek nanyakeun ka Ujang. Susugana nyaona ka mana atuh ari manggana? Ujang manggihan tah henteu. Manggana na kumaha bi? Bi Inan kalah malik tumanya. Api-api nu teu nyaho lantaran asa teu berat rek nyaritakeun nu sabenerna. Ih, ari Jang Inan puguh bibi teh saputing jeput teu bisa sare. Ngahuleng we bari ngais orok. Ngajajentul di tengah imah ngadaguan salaki nu keur liat. Nah, atuh Jang didaguan nepi ka isuk teh malah nepi ka ayeuna, mamangsa teh teu aya mulang. Heuh, mamangna teu aya mulang. Teuing ka mana atuh nya ngan aya kecapna cenah mareka Pak RK. Tapi da moal lila cenah ari kanyataan anu nepi ka ayeuna teu aya datang-datang. Tanya bibi rek nanya di ka Jang Inan. Ari tadi teh aya naon sabenerna meni raribut. Bungi bibi mah teu kungsi nempo, batur Maria belalumpatan, cicing mah bibi mah da puguh riba ku budak. Jeung teu ngareuna awak babakuna mah ongko. Cek Bi Imai bari teu weleh neuteup ka Inan. Bu harita keur olohok semu bingung. Ieu teh Bi, da kabeneran kuring teh nyampeurkeun bas aya sora kopol teh harita teh aya kara kaributan di imah Bahwihara. Oreng buratiah maot aya nu ngabinasa mani balawuran getih. Dadana tojos ku bedog sarta palibisan raheut meuni ngawag. Puguh we peuting tadi teh meuni ge nyelong atuh. Malah palurah geng ngahaja di teang. Semua kejadianannya dianggap bahaya. Tak itu nu tadi kejadian tadi. Inan teu wani ari nerangkeun perkara manggana mah. Tetep wae ukur ngabejakeun perkara nu penting na wungkul. Ari Bi Imai kalah kabeuki panasaran. Mung hanyakal waktosna kabujeng sehep. Mangga para mitra sanes kirang sono. Atuh dongeng judulna balik ti Nusa Kamangan dina bagian ka-34 urang cekapkeun heula deui ka dieu. Ya dongeng karangan Kileksa, mudah-mudahan enjing urang tepang deui dina bagian ka-35. Mangga wilujeng kantun bae.